Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wirabuana Gemilang, kembali lagi di Blended Learning SMP Wirabuana dengan saya Pak Pendi Effendi, Guru Bahasa Sunda SMP Wirabuana. Bapak pada hari ini akan menyampaikan materi pelajaran Bahasa Sunda yang ada di kelas 8 dengan materi Tata Krama Basa. Tata krama basa atau suka disebut juga dalam materi pelajaran adalah undak usuk basa. Artinya nyaeta tata krama atau sopan santun dina nyarita, atau bahasa Indonesianya adalah tata krama atau sopan santun dalam berbicara. Tata krama bahasa Sunda dalam kehidupan sehari-hari atau dina kehidupan sapopoe gunana nyaeta pikeun silih hargaan jeung sasama, pikeun silih hormat jeung pikeun silih ajenan. Jadi bahasa Indonesianya adalah tata krama basa dalam bahasa Sunda dalam kehidupan sehari-hari adalah gunanya untuk saling menghargai dengan sesama, untuk saling menghormati dan saling memberi penghargaan kepada sesama. Terus tata krama bahasa Sunda secara umum terbagi ke dalam 3 bagian ya. Di antaranya adalah bahasa kasar, bahasa loma, bahasa lemes, atau disebut oge bahasa hormat. Bahasa kasar nyaeta bahasa anu digunakeun lamun urang nyarita jeung lamun urang nyarita ka hewan atau ka sato. Nah dina nyarita teh urang kudu ngagunakeun bahasa kasar. Nah yang kedua nyaeta bahasa loma. Bahasa loma nyaeta bahasa anu digunakeun lamun urang nyarita jeung babaturan, jeung sasama, jeung jalma anu geus akrab. Dan anu katilu nyaeta bahasa lemes atau disebut oge bahasa hormat nyaeta bahasa anu digunakeun lamun urang nyarita jeung jalma anu dipikah hormat. Saha jalma anu dipikah hormat? Seperti guru, kolot, atawa kasaluhureun, atawa ka jalma anu encan akrab. Nah dina nyarita teh urang kudu ngagunakeun bahasa lemes. Tapi secara khususna tata krama dina bahasa Sunda kabagi jadi 4 jenis. Anu kahiji nyaeta bahasa hormat keur diri sorangan. Anu kadua bahasa hormat keur batur. Jeung bahasa hormat jeung bahasa loma atau disebut oge bahasa kasar atau bahasa cohag. Mana contoh-contohna? Contoh-contohna atau jenis-jenisna, jenis bahasana nyaeta bahasa loma seperti contoh imah, dahar, gering, meli, indit. Nah, itu kasubna bahasa loma. Terus bahasa hormat yang mana? Bahasa hormat keur diri sorangan. Seperti contoh imah, lamun keur bahasa hormat keur diri sorangan sebutnya rorompok. Dahar disebutnya dina bahasa keur sorangan neda. Gering dina bahasa hormat keur diri sorangan nyaeta udur. Dan meli dina bahasa hormat keur sorangan nyata meser, atau jeung indit dina bahasa loma dina bahasa hormat keur sorangan nyaeta mios. Lajeng upami nyarita dina bahasa hormat keur ka batur imah, bahasa loma bahasa hormat keur diri sorangan rorompok jeung bahasa hormat keur ka batur bumi. Contoh bahasa loma imah ngagunakeun kecap imah nyata imah maneh di mana? Nah, itu nanyakeun masalah tempat imah. Terus keur diri sorangan. Rorompok abdi mah ayana di RT 02 atau RT 09. Nah, eta rorompok. Keur ka batur bahasa hormat keur ka batur seperti mana contohna? Dupi bumi Bapak di mana? Nah, itu ya. Jadi pengucapan kata imah atau dalam bahasa Indonesia rumah ya. Untuk bahasa loma itu imah, kanggo bahasa hormat keur sorangan rompok jeung bahasa hormat keur ka batur nyaeta bumi. Lanjeng dahar. Dahar itu bahasa Indonesianya makan ya. Dahar. Kalau bahasa hormat untuk diri sorangan nyaeta neda. Contoh seperti mana? Dahar bahasa lomba untuk sorangan yaitu neda. Abdi hoyong neda. Nah itu. Terus bahasa hormat keur ka batur contoh seperti mana? Pak Guru nuju tuang.
mamah nuju tuang. Nah itu namanya bahasa hormat keur ka batur. Lajeng anu salajengna nyaeta gering. Gering itu kalau dalam bahasa Indonesianya adalah sakit, itu bahasa lomanya adalah gering. Kalau bahasa hormat keur kasorangan nyaeta udur. Contoh abi nuju udur, ya itu udur untuk diri sendiri. Nah kalau bahasa hormat untuk orang lain keur ka batur nyaeta teu damang. Contoh mamah nuju teu damang, teteh nuju teu damang, pak guru nuju teu damang. Nah itu kalimatnya. Salajengna nyaeta meuli. Meuli itu dalam bahasa Indonesianya adalah beli. Itu adalah bahasa loma. Bahasa hormat untuk diri sendiri, untuk kita, untuk sorangan, untuk diri sendiri nyaeta meser ya. Meser. Contoh abdi bade meser bolu. Nah itu ya contohnya. Contoh bahasa hormat keur ka batur nyaeta mamah nuju ngagaleuh sayuran. Nah, bapak nuju ngagaleuh sepeda. Nah seperti itu ya. Dan bahasa loma dari kata idit, bahasa Indonesianya berangkat, berbicara atau nyarita, pikeun nyarita bahasa hormat keur kasorangan untuk diri sendiri nyaeta mios ya. Contoh abdi bade mios ka sakola. Nah terus bahasa hormat keur ka batur nyaeta pun bapak neme angkat ka kantor. Nah pun bapak sampai angkat ka neme angkat damel. Itu adalah contoh penggunaan bahasa ya dalam pelajaran bahasa Sunda. Jadi intinya adalah bahasa itu terbagi ke dalam 3 bagian seperti tadi ya. Ada bahasa kasar, ada bahasa loma, ada bahasa lemes. Dan secara khususnya adalah ada bahasa hormat keur diri sorangan, ada bahasa hormat keur ka batur, dan ada bahasa hormat atau ada bahasa cohag atau bahasa kasar. Nah rinciannya yang mana bahasa loma, yang mana bahasa hormat keur diri sorangan, dan yang mana bahasa hormat keur ka batur seperti yang sudah Bapak sampaikan tadi. Mung bisa kitu anu tiasa disampaikan ke Bapak dinten ieu, mudah-mudahan kapayun tiasa tepang deui dan urang sadayana urang sasarengan mempelajari materi-materi anu salajengna sakitu untuk materi hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.